geus tong aya iuran-iuran sakola teu kudu, tapi kuring minta ka kolot-kolot di Jawa Barat sing inget eta budak diajar ku guru, dididik ku guru, arek kiai rek guru di sakola derajatna guru kadek ti imah kudu inget hayam nupang alusna pencit anterkeun ka guru, teas nupang alusna kejo anterkeun ka guru, cau anu pang alusna bawa anterkeun ka guru, ameh ilmu ti guruna jadi berkah ka anak-anakna, tong lebar mire ka guru, lain gratifikasi lain. Jadi kuring hayang ningali engke aleutan warga mawa tumpeng dianterkeun ka guru, kabayang eta guru boga 30 murid mawa 30 tumpeng. Wow, guru berkah ti muridna nu naek kelas.